Menang duit ya. Iya, orang mau kena. Menang seberapa juta eh. Dan Salah kadarna mau kena lagi galau. Galau. Ya, lumayan alhamdulillah. Udah disyukuri ya tuh. Tadi nama nu ngaborong tuh namanya. Tah, ieu talina. Jeung geus ngadoaan talina. Tuh, baraya sahabat. Terus dengan doaan cenah dari talina ge. Wah, Allahumma iya. barik lana. Bakal laris manis sih mah ya jeung nama jeung didoaan kieu mah jeung. Jadi doa lagi kudu geulis ya tuh baraya. None tadi tinggalkeun hiji. Berasanan kamu. Aduh. Sabaraha eta teh nu kitu teh situ teh? Nu kitu 100. 100. Tingali dulu sok geulis teh. Ih, tingali mantap nih. Aduh, iya mah. Jadi de ka mana ayeuna, de ka mana? Rek balik. Ah, geus pinuhnya ayeuna gitu. Pinuh. Aduh, mantap. Iya kopiah laris tuh kopiah. Kopiah hiji, dua, tilu. Dua. Ubas emang mah tapi beginilah. Kudu make bisa jadi teu baralanya kieu nya. Bogaan duit. Kurang pemikatna berarti teh ya. Eta. Kudu kumaha tuh? Kudu nama kumaha nya? Ah, emang milikna we meureun. Can aya meureun nya. Can aya milikna. Yang isukeun ku urang heula ayeuna milikna mah. Ulah isuk. Minggu isuk-isuk milik urang. Ulah kurang heula. Kemana mulang teh, Neng? Ada ye. Kada ye kolot. Tetah ka Legok Hangseur. Oh, Legok Hangseur sih atuh. Ya. Iya, ampun. Urang mana Neng teh? Abi ti palih Legok Hangseur. Oh, Cirebon. Mohon. Mulang kieu bakal tamu. Lapar urang teh makan. Yang makan. Oh. Jeung naon? Geus bae atuh. Sok atuh. Wais, mantap. Yuk ah. Ayo. Tingali kan ya tongongna. Sahabat. Iya teh nih.